A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Ali Imran ayat pertama Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allah bahwa Allah alamu adalah yang lebih mengetahui bimuradihi kepada yang dimurad oleh Allah bidzalika kepada itu alif lam mim. Jadi ayat-ayat Al-Quran itu terbagi dua. Satu yang disebutkan ayat muhkamat, dua yang disebutkan ayat mutasyabihat. Jadi di dalam ayat Quran, di dalam Quran itu ada dua diantaranya. Satu disebutkan ayat-ayat muhkamat. Ayat-ayat apa? Muhkamat. Yang kedua ayat-ayat mutasyabihat. Muhkamat tadi. Artinya ayat muhkamat itu ayat-ayat yang bisa dimaknai, ya. Ayat-ayat yang jelas maksudnya namanya ayat muhkamat. Ayat-ayat yang jelas maksudnya dan mudah dimengertinya. Ya, ayat muhkamat itu ayat-ayat yang jelas maksudnya dan mudah dimengertinya, namanya ayat muhkamat, ya. Kedua ayat mutasyabihat. Ayat apa? Mutasyabihat, yaitu ayat-ayat yang mengandung makna, yang mengandung beberapa makna dan tidak bisa ditentukan maknanya. Ya, ayat-ayat yang mengandung kepada makna-makna dan tidak bisa ditentukan maknanya. Seperti awal-awal surat ini, alif lam mim, itu yang tahu maknanya alif lam mim ini hanyalah Allah. Maka di sini mufassir, ya, memberi tafsir kepada ayat alif lam mim dengan kata-kata apa? Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Allah yang lebih tahu maksudnya itu lafaz alif lam mim. Kardas. Nah, ini ayat lafaz alif lam mim, ayat alif lam mim ini adalah disebut ayat mutasyabihat. Kardas. Ya. Jadi ayat mutasyabihat itu adalah ayat-ayat yang mengandung kepada makna-makna yang tidak bisa ditentukan maknanya. Yang tahu hanyalah Allah, yang persis tahu maknanya hanyalah Allah. Itu diantara makna mutasyabihat. Meskipun ada sebagian ahli tafsir yang memaknai ayat mutasyabihat, ya. Tapi di sini musannif mufassir yang mengarang tafsir Jalalain ini, beliau memberi makna alif lam mim di mananya dengan Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Allah yang lebih mengetahui akan muradnya, yang dimaksud, yang dikandung dengan ayat alif lam mim, itu yang lebih tahunya adalah Allah. Maka disebut ayat ini adalah ayat apa? Mutasyabihat. Allah bahwa Allah la ilaha adalah tidak ada Tuhan, adalah maujud yang hak disembah illa huwa melainkan Allah. Bagaimana sifatnya Allah? Al-Hayyu, zat yang maha hidup, hidup selama-lamanya. Hidupnya Allah itu ya selama-lamanya hidup. Ya, qadim, baqa, ya. Zat yang maha hidup. Hidupnya beda dengan seperti hidupnya manusia, seperti hidupnya yang baru. Siapa yang baru? Adalah selain Allah. Semua selain Allah itu adalah baru. Ya, semua selain Allah itu adalah baru. Kartos, ya. Apa saja?
Apa saja selain Allah itu semua baru. Yang ada di alam ini semua baru. Masih wallah semua baru. Al-Qayyumu Allah yang maha mengurus. Kita ini diurus oleh Allah. Sing boga rasa diurus ku pangeran. Ya. Sing boga rasa diurus ku Allah. Eta we jantung urang. Ai jantung urang usik teu bergerak tidak? Bergerak. Siapa yang menggerakkan? Allah. Nah, urang gitu digerak-gerakkeun gitu jantung urang? Henteu. Yang menggerakkan jantung adalah eta naon barang cair getih ngalir digerakkan kurang dialirkan kurang ente oleh Allah dialirkan. Semua yang mengatur segala sesuatu adalah Allah. Maka kalau kita ingin beres segala urusan maka serahkan kepada yang mengaturnya yaitu Allah. Sok pasrahkan ke pangeran. Boga masalah itu ieu teh sok nyaring ti peuting, sok ngadoa sing nyaan ka Gusti Allah. Kahardas ulah keur mah loba masalah dulu jauh jeung Allah beuki riweuh nya tungtungna ngagantung maneh. Loba kan ayeuna nu loba masalah bingung itu nya hareupan ieu tungtungna ngagantung maneh. Kunaon sababna? Jauh jeung Allah, teu ingat ka Allah. Itu di mana urang aya masalah naon wae ya. Jika kita punya masalah apa saja masalah ya itu maka harus mengadu kepada Allah ya ngadoa singnyaan ya Allah yang mengatur segala galanya. Allah itu maha kuasa menghilangkan kesulitan kita sangat gampang sangat kuasa ya. Kita punya kesulitan apa saja dihilangkan oleh Allah. Allah kuasa, Allah mampu untuk menghilangkan segala kesulitan kita. Asal kita aja serius sama Allah. Urang wae jeung dunungan kudu serius. Datang ke dunungan teu serius, dunungan lagi naon ieu teu serius gitu. Kudu digaroan ke dunungan datang digaroan jam 7, datangna jam 10. Kumaha teu serius ieu mah. Urang sih serius atuh ka pangeranna. Ngong adzan lohor serius awal waktu. Serius atuh. Ulah ngong adzan lohor teh jam 12 ke jam 2 we jam setengah 3 teh serius ieu mah. Sok sing serius nya sing serius terutama hatena urang sing nyaan ka Allah. Jadi Allah itu maha mengatur segala sesuatu ya diatur oleh siapa? Oleh Allah. Sangat mampu. Allah mengangkat orang yang hina menjadi mulia kuasa. Allah menjatuhkan orang mulia menjadi hina kuasa. Itu sangat kuasa. Allah mengkayakan orang miskin kuasa. Allah memiskinkan orang kaya semua kuasa. Allah itu kuasa, maha kuasa ya. Allah kuasa ya mencabut kenikmatan kesehatan kuasa. Yang tadinya sehat jadi sakit, yang tadinya sakit jadi itu kekuasaan Allah, pengaturan Allah. Maka kalau kita punya masalah apa saja laporan cepat-cepat kepada siapa? Allah. Jangan mengeluh kepada manusia. Ulah ngeluh ka jelema, laporan ka pangeran. Sok peuting hudang ibadah ceurik ingat kana dosa, tobat ka Allah, sing nyaan tobatna ka Allah ya. Kita bertobat kepada Allah, mohon ampunan kepada Allah. Banyak masalah itu, masalah ini serahkan kepada Allah yang mengaturnya. Nanti oleh Allah diatur ya, sangat mudah bagi Allah untuk menghilangkan segala kesulitan kita. Allah sudah jelaskan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya, Allah sudah menjelaskan, sudah janji. Apa janji dari Allah? Allah katakan wa may yattaqillaha, siapa orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah. Betul-betul, lain api-api, lain siga nu takwa lain. Nyaan takwana, lahir batin takwana teh. Lain awakna hungkul nu takwa teh, hatena ge takwa. Lain ukur awakna lain ukur letahna wungkul, tapi hatena ge takwa ka Allah. Karena Allah, ikhlas karena Allah ya, hatinya khusyuk kepada Allah. Salatna teh jeung hate, ibadahna teh jeung hatena, lain awakna wungkul. Maca Qur'anna jeung hatena, lain letahna wungkul. Nah, orang-orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah
jaminan dari Allah, yaj'al lahu makhraja, yaj'al maka menjadikan Allah lahu bagi orang tersebut makhrajan akan tempat keluar dari segala kesulitan. Artinya Allah akan cabut, akan hilangkan segala kesulitannya asal bertakwa. Nah gitu. Di mana orang hayang leungit kasusah kabingung, hirup kudu takwa. Di mana hirup teu takwa, insyaallah gawena susah jeung bingung. Panggihna susah jeung gara-garana teu naon? Teu takwa. Teu takwa. Sok buktoskeun, urang teu takwa, insyaallah hirup dengan loba kasusah jeung loba kabingung. Padahal mobil boga, imah gedong, sawah lega, bumi wasana aya, anger gawena dengan susah jeung bingung. Sababna teu takwa. Nah, jelema di mana hirupna teu takwa bakal panggih jeung kasusah, panggih jeung kabingung. Eta di duniana can ke keur sakaratna, can ke di alam kuburna, can ke di akhiratna, di mana jelema hirupna teu takwa ka Allah. Kartos hayong sarusah, hayong sarenang. Nah, gitu. Hayong barungah, hayong saredih. Melak takwa gugu parentah Allah. Laksanakan perintah Allah, jauhan larangan Allah, barengan karena Allah. Maksiat eureun ti ayeuna sok, dan menjadi susah teh bingung teh loba kasus teh maksiat, urangna loba maksiat ka pangeran, jadi we segala jadi salah rusah, jadi sarulit, jadi hararese nya gara-gara pamaksiatan. Yaj'al lahu makhrajan, Allah berikan orang tersebut jalan keluar dari segala kesulitan. Naon kesulitan orang loloban nama urusan duniawiyah orang mah ya, urusan dunia aduh sulit itu sulit, kabeh dilancarkan ku Allah. Nu sulit masalah bisnis dilancarkan ku Allah, nu sulit masalah gawe dilancarkan ku Allah, sulit masalah dagang dilancarkan, kabeh jadi lancar asal modalna naon? Takwa. Modalna takwa singyaan ngong adzan eureun heula lain haben wae, eureun heula salat heula kitu guruna teh. Ya mah hare-hare we kong adzan ge hare-hare tah kitu. Meujeuh we susah wae teh da urangna kurang merhatikeun kana parentah ti Gusti Allah. Urangna loba ngahare-harekeun kana tugas-tugas ti Gusti Allah. Akhirna hirupna ngan panggih jeung kasusah wae, panggihna teh jeung kabingung wae gara-gara urangna kurang perhatian kana tugas-tugas ti Gusti Allah. Contoh we urang ayeuna, lamun urang ngutamakeun parentah dunungan, urang memperhatikan parentah dunungan, kira-kira na urang bakal diperhatikan moal ku dunungan. Langkung nya diutamikeun deui ku dunungan teh kusabab urang na ngutamakeun parentah dunungan. Komo lamun urang ngutamakeun parentah Allah, hok diajar memeh waktuna geus siap. Osok kitu tara. Heuh eta. Urang mah kitu. Memeh waktuna hare-hare keneh we jacan siap. Sok diajar atuh geus karolot da mah ngora deui nya. Sok diajar. Memeh lohor geus siap, setengah 12 teh geus siap kitu. Memeh asar setengah 4 jam 3 geus siap. Memeh maghrib jam 6 leuwih, jam setengah 6 geus siap. Kuduna kitu urang teh. Kitu teu? Meujeuh we. Hirup susah wae, hirup bingung wae. Da urangna ngahare-harekeun wae kana parentah Allah. Nya, ai di geroan kudunungan mah masyaallah nya. Itu ai di geroan ku Allah hare-hare wae kitu tah. Akhirna teh hirup dengan panggih jeung kasusah kabingung. Jadi we sararusah, urusan rezeki hese, ya, urusan dunia teh seuseut. Itu can rudat budak-budak urang teh. Nah geus we pokona mah loba masalah we. Gara-garana urangna kurang hade hubungan urang jeung Gusti Allah. Sok omean hubungan urang jeung Allah. Nah, insyaallah bakal digampilkeun segala urusan urang. Nu kaduana janji Allah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah bakal maparin rizki anu halal ka eta jelema tina jalan anu teu disangka-sangka ku manehna. Babari datang rizki teh jauh babari datangna rizki nya rizkina ge nu halal deui. Mun jelema nya takwa ka Allah didatangkeun dikirim ku Allah rizki nu halal. Rizki nu naon? Hoyong urang keng rizki nu halal. Sing nyaan takwana ka Allah. Sing nyaan sok, sing nyaan, sing serius takwana ka Allah Subhanahu wa taala ya.
Da Allah teh nu ngurus ka urang, sagala rupa teh diurus ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqq. Nazzala telah menurunkan Allah. 'Alaika kepadamu ya Muhammad, wahai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kitab akan kitab Al-Qur'an, yani Al-Qur'an, mutalabbisan bil haqqi bisidqi fi akhbarih, dengan sebenarnya. Jadi kita ini harus yakin, ya, percaya kuat kepada kebenaran Al-Qur'an. Apa yang dijelaskan oleh Al-Qur'an kita pegang kuat-kuat. Jangan ragu-ragu terhadap berita-berita Al-Qur'an. Ini bukan omong kosong, berita Qur'an ini firman maha benar, ya. Firman Allah yang maha benar, artinya apa saja yang dikatakan oleh Al-Quran pasti akan terjadi. Tadi contoh, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itu pasti terjadi. Pasti. Buya geuning abdi tos takwa tapi seusut kana rezeki. Canyaan takwana, dan takwa mah teu ngaku diri geus takwa. Kumaha abdi mah tos takwa, justru maneh can takwa ngaku diri geus takwa teh. Nu takwa mah sedih wae, ingat wae kana dosa, rumah sawae bobolokot kana maneh mah kumaha di aku menang maneh bisa ibadah teh. Heuh can takwa. Da takwa nu nyaan mah pasti terjadi janji Allah pasti terjadi. Allah nu janjina lain jelema. Mun jelema mah sok ingkar janji, meleset janjina. Allah mah tidak pernah, ya. Allah tidak pernah ingkar janji. Sing nyaan ka Allahna. Kumaha supaya nyan sing ngarti heula atuh ilmuna kumaha. Salatna kudu dielmuan, wuduna dielmuan, ya, babacaana dielmuan. Sing nyaan lahir batina urang sing nyaan takwa ka Gusti, maka akan terjadi janji dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang sing pageuh, sing kuat keyakinan urang kana benerna Al-Quran. Jangan ragu-ragu atas kebenaran Quran. Pasti terjadi, tidak akan meleset, ya. Apa yang dikatakan oleh Al-Quran pasti terjadi. Ketika kita saya kon itu ibadah acan atau tapi meureun karek ibadahan maneh mah. Salatna karek sosolatan meujeuh we. Kos duit duduitan. Payu moal duduitan. Moal meureun gawena gagawean, bobodohan gawena. Di dameuna bobodohan meujeuh we teu digaji ke kedunungan. Itu gawena bobodohan. Coba gawe nanyaan, insyaallah kedunungan ge digaji leres. Atawa gawena ngaruksak maneh mah. Gawena mah gawe kan ngaruksak. Mesin jadi raruksak. Kira-kirana lamun aya pagawe, ya, ditidah gawe pek teh ngaruksak, digaji moal. Nah gitu we gambaranna mah. Itu deh urang ibadah salat rajin, teu make ilmu atuh da salatna. Teu apal salat rukun salat, meujeuh we, nya. Teu buahan salatna teh, teu ngabuahkeun salatna teh. Tanda sababna naon? Ka salatna karek sosolatan, can salat nyaan. Dalam salat nyaan mah pasti terjadi naon anu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang sing yakin kana dauhan Al-Qur'an, tong kapangaruhan kunaon-naon anu rek ngaragukeun, ngaruksak kana kabeneran Al-Qur'an. Mudah-mudahan sing yakin urang tambih yakin kana bener kana Al-Qur'an. Oke, mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun kana naon-naon anu dinasehatkeun ku Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab.